Salaki Gede Timuru karya Kang Endang RB. Ngadenge cacaritaan pamajikan anu keukeuh meredih hayang indit gawe ka Saudi. Eta Mang Kardi manehna ngarasa bingung kacida poharana. Ari teu diijinan ku Mang Kardi teh. Da rumasa manehna oge teu bisa nyubadanan kana pangabutuh dina ngabina rumah tangga. Lain teu hayang eta ge Mang Kardi teh neangan pangupa jiwa cara nu sejen. Tapi dalah dikumaha atuh manehna rek tani teu boga sawah. Manehna erek pepelakan cara nu lain, daratan oge teu boga sacangkewok-cangkewok acan paribasana. Osok ku manehna ge kapikir, ah cenah dek dagang. Da ari teu boga modal mah deh, dek kumaha deui atuh Mang Kardi teh. Ari manehna erek ngijinan pamajikanana nyaeta Nyi Olis gawe di Saudi teh. Sok sieun manehna teh kabengbat ku lalaki sejen di tempat pagaweanana. Sabab kitu geuninganan sok aya remen kajadian di Arab teh. Mang Kardi memang jelemana gede timuru ti baheula oge, gampang curiga ka pamajikan teh. Lamun sakalieun Nyi Olis kaluar ti imah oge, sakalieun aya perlu misalna ka warung. Henteu mah sok jadi matak. Eta we buktina mun balik ti warung teh geus pasti sok remen pasea leutik-leutik we mah. Sanggeus sababaraha poe dipikir bulak-balik ku Mang Kardi kana tujuan Nyi Olis teh nu hayang gawe jadi TKW. Nu akhirna mah eta Mang Kardi teh eleh deet. Ngan manehna mere syarat kanu jadi pamajikanana teh. Ieu cenah pokna mah. Oh nyai, keun bae ku akang rek diijinan. Ngan kade we nya ulah kagoda, komo kabengbat ku lalaki sejen mah. Kitu paribasa. Eh ari akang moal atuh, tembal Nyi Olis. Ari sasingkatna ieu carita, harita teh Nyi Olis geus kena kana waktu pikeun indit gawe ka Saudi teh. Dina waktu nu samporet eta Mang Kardi pas nalika Nyi Olis dek ini teh ngagusur pamajikanana ka jero kamar. Tuluy eta Mang Kardi teh titah nyingsatkeun baju pamajikanana nepi ka semet dada. Tuluy eta pelebah bujal nepi ka semet tarang baga kira-kira. Eta Nyi Olis ku Mang Kardi beuteungna digambaran. Nu teu aya lian gambarna teh, gambar gajah ku supidol warna hideung. Nya eta Nyi Olis harita teh rada heran kana kalakuan Mang Kardi seperti kitu teh. Nya nu akhirna manehna nanya, "Kang, nanaonan ieu teh? Bet nyai digambaran nu kieu patut?" Kitu pokna. Ari Mang Kardi manehna kur bisa nyarengeh seuri ngadenge pertanyaan kitu teh. Pok harita ge Mang Kardi nembal kanu jadi pamajikanana. "Ye nyai, hampura euy akang. Lain teu percaya akang teh ka nyai. Ngan ieu mah ngajaga bisi we atuh. Jeung di akang oge hayang yakin hate teh, hayang reug-reug." "Maksana kumaha Kang?" "Nya kieu maksad akang teh. Lamun ke nyai geus balik deui ka Indo, tah nya heg gambar gajah ieu henteu leungit. Eta teh nandakeun nyai teh henteu nyeleweng ti akang. Tapi balik-balik kanan sabalikna nyai, mun misalna ieu mah gambar gajah teh leungit, tah berarti nyai teh geus ngahianat ka akang." Kitu ceuk Mang Kardi. Ih, piraku teuing atuh ari akang. Pan Nyai mah niatna ge rek digawe, lain dek ngahianat akang. Oh, ieu mah bisi, bisi Nyai. Nya harita teh teu kapapanjangan deui. Da kusabab rusuh oge Nyi Oni teh geus aya nu ngajemput di pihak PT. Ari sasingkatna ieu carita, harita teh poe geus kaganti ku minggu. Minggu geus tepung jeung bulan, bulan oge geus kaganti ku taun. Kurang leuwih harita teh eta Nyi Olis gawena di Arab teh geus nincak deui kana 3 taun. Nya nu akhirna mah cunduk waktu ninggang mangsa, eta Nyi Olis manehna geus balik deui ka Indo. Ari datangna Nyi Olis ti Arab teh dipapag ku Mang Kardi nu jadi salakina teh. Eta Mang Kardi manehna semu rurusuhan, teu nolih kana babawaan. Eta Mang Kardi harita pas panggih jeung pamajikanna teh, manehna jol mariksa beuteung Nyi Olis nu jadi pamajikanana. Malahan maka tempoeun ku batur disingsatkeun sagala eta baju pelebah bujalna. Sanggeus katempo jelas mah, eta gambar gajah nu baheula ku Mang Kardi digambar teh aya keneh atuh ngarasa bungah kacida pisan. Sabab di lain-lain ge meureun eta teh nandakeun yen Nyi Olis teh teu kagadabah ku batur. Jeung deui eta teh nandakeun bahwa Nyi Olis teh bener-bener satia ka manehna. Bakati ngarasa ku bunga, eta harita Mang Kardi jol-jorojoy boga paniatan. Nyaeta manehna teh rek ngayakeun acara cenah. Malahan mah eta acara teh dek aya grup kosidah sagala pikeun ngarayakeun rasa syukur ka bungah ti Gusti Allah. Nya batur oge salaku tatangga ngadenge Mang Kardi boga paniatan seperti kitu teh nya atoh we nu aya. Malahan mah iraha teh teuing aya hiburan seperti kosidah. Da jaman baheula mah aya kosidah teh dina panggung bari jeung anu dihias ku daun kalapa. Tuluy we make kertas enog geuninganan sisi-sisina teh dibuleud-buleud dah kitu nya para wargi. Bari jeung speaker teh speaker langsung ditembak kana membran teh ya sanes system. Da seueur atuh nu lalajo teh. Tah kitu deui cara dina carita ieu. Malahan mah cenah aya beja yen nu dek nonton oge henteu mah ti unggal sikluk lemur oge aya. Waktu kerame-ramena acara dina panggung teh nya harita terkel we Mang Kardi teh naek. Manehna sajami lupa kaulan nyumbangkeun sora cenah. Nya itung-itung manehna teh nembongkeun ka bunga padah Nyi Olis mulang kalayan salamat. Ari laguna teh karangan dadakan jiga nama. Da eta we lagamna ge asal asup bae kana takolan genjeringan. Ari sairana teh kieu paribasana. Gajah tidak hilang dihapus orang. Gajah tidak hilang dihapus orang. Kitu ceuk Mang Kardi nyanyina teh sambari leungeunna rarampeakan. Atuh ari nu narongton maneh teh ngarasa bingung kana petana Mang Kardi. Nyanyina bet kitu. Jeung kunaon eta Mang Kardi nya? Salah saurang anu nonton nanya ka baturna. Ari Nyi Olis nu jadi pamajikanana sanggeus ngadenge Mang Kardi nyanyi teh malah manehna ge nerekel naek kana luhur panggung. Tuluy manehna teh ngarebut mic tina leungeun salakina. Sambari manehna oge nyanyi kieu cenah sairana teh. Memang gajah tidak hilang karena lewat belakang. Memang gajah tidak hilang karena lewat belakang. Kitu pokna sairan Nyi Olis nyanyi dina luhur panggung teh. Barang ngadenge Nyi Olis nyanyina kitu, eta Mang Kardi teu sakara-kara. Manehna jol ngahuleng bae dina luhur panggung. Terus teu lila ngalengerek manehna teh kapiuhan. Atuh eta acara teh buyar. Nya panik oge para warga teh. Teu harti kana naon nu ditempona. Atuh teu loba cacarita, harita ku protokol jol ditutup bae acarana. Acara hiburan teh. Nya sanggeus acara ditutup, tuluy eta Mang Kardi teh pada ngarareang digarotong dibawa ka tengah imah. Sakedap deui bari dipidangkeun carita dongeng Sunda nu diropea ku Kang Daya Ditya Incuki Sunda. Wilujeng wayah kieu wae wilujeng ngadangukeun. Marangga atuh baraya ka parayun sadayana. Nu Tepung di Imah Dukun karya I Asikin. Sabada ngararaas di walungan Cisungkan, leumpang teh naik deui nanjak di tanjakan baeud. Rada jagjag kuring teh ari tos meuntas walungan mah. Ari suku nu ti tadi geus digugusur dina jalan koral tea anu garihal jeung loba barangkal teh ari tos kacaian mah rada teu pareurih teuing karasana. Lumayan kuring leumpang teh turun unggah aya kana 7 kilo mah. Ari batina tiban ngeunah bae. Ku kuring dirarasakeun sambari harita teh ngurutan dampah suku jeung bitis. Malahan mah ku kuring teh dikompres ku cai lebu anu rada hanet. Tapi ari hate ngan galecok bangun nuleh ku heran, ngaheran-herankeun kaki sobat kuring nu baheula. Nah, ayeuna mah manehna teh bet jadi dukun sagala. Nya henteu loba catur deui, atuh harita ku kuring ditanyakeun ka manehna. Nya pas manehna ditanya ku kuring teh, manehna oge ngajawab seperti kieu. Ah, teu kudu heran euy. Dewek mah ngadukun soteh ngamapatkeun situasi we. Pokna bari ngasongkeun lahang dadakan ka kuring. Uyup geura tah, bir cap kawung, seger geura wayah kieu mah. Lahang tina panci harita dicicikeun kana gelas. Nya regot, regot teh ku kuring diinum, beak kana 2 gelas mah. Atuh eureuleuh we kuring teh terab. Nikmat pisan karasana. Lain eta Kang maksudna ngamapatkeun situasi kumaha ieu teh? Kuring nanya deui ka manehna. Duh, meuni ka ku belet si laing mah euy. Kawas lain orang kota bae. Ayeuna teh pan jaman edan, loba nu marabok, mabok kakawasaan, mabok kauntungan, geura tenjo we ku si laing. Ari geus kitu kumaha? Oh, pan urang oge sahenteuna kudu milu untung. Pan ayeuna mah usum pemerataan lain. Tah ku carana kieu teh, ku jalan ngadukun tea, berkah hirup kuring ayeuna mah kakeceretan ku rejeki ti nu baleunghar tea. Ari kuring harita teh dibere jawaban seperti kitu kur bisa ngahulang bae. Can ngarti kana maksud ki sobat tea. Lain euy. Teu nyangka saeutik-eutik acan kuring mah yen poe ieu rek kaanjangan ku si laing. Rek we atuh pikir dewek geura mumbara di dieu geus puluhan tahun henteu mah. Karek ayeuna pan si lain ngelol ka dieu teh. Nya Kang, rumasa tina kitu mah kuring teh karek ka dieu. Tapi lain teu hayang pan panggih jeung Akang teh. Ngan nya kitu teh we geuninganan ari hirup mah teu boleh rea ku pangabutuh. Malahan mah Kang, ayeuna oge ka dieu teh. Kuring mah sanyana rek minta tulung ka Akang. Oh, percaya da kuring oge euy. Ya biasana nu datang ka dieu mah jelema nu aya pangabutuh nu teu bisa diakalan ku jelema pinter. Malahan masa temana basa si lain pepuntanan teh sangkan dewek mah maneh teh awewe nu kungsi 2 kali datang ka dieu euy. Tapi teu nyangka geuning si lain nu datang. Kitu pokna manehna ngomong ka kuring. Ari ngomong kitu teh manehna sambari ngusiwel ngaluarkeun buku tina sakuna anu dibungkus ku plastik leutik. Tah geura euy, ilikan ieu teh ngaran-ngaran jelema. Anu sakabeh datang ka dieu ku kuring ditulis. Ti mimiti ngaran, alamat, tanggal ka dieu, jeung tanggal iraha manehna kudu balik deui ka dieu. Kitu ceuk manehna deui ka kuring. Ari kasakitan teh naon ieu teh Kang jelema teh? Ah, rupa-rupa ari kasakit jeung tujuanna mah. Ngan lolobana jelema nu kadarieu teh manehna teh cenah harayang naik pangkat, hayang dipikasi dunungan atawa manehna teh hayang dibabarikeun jodoh. Kitu pokna ceuk manehna deui ka kuring. Malum tuh da euy, jelema nu teu normal jiwana mah kahirupanna ge kalah kalang kabut. Tapi da sok calager meureun nya. Ah, nyau teuing cager jeung henteuna mah. Ari kuring mah seja ikhtiar we. Tapi da ku kituna mah pasien teh beuki dieu teh beuki loba wae nambahan ka kuring. Meureunan sing horeng pabeja-beja jigana mah. Ngadenge jawaban seperti kitu, nya manehna jeung kuring oge seuri leutik. Ngabandungan para polahna jelema. Geuning teh sidik mah nya Kang paciwit-ciwit lutung, tos nyiwit teh diciwit deui. Nya kadituna mah tas nipu teh ditipu deui meureun nya ari kitu mah. Ah, teuing atuh ari kitu mah. Ceuk manehna deui ka kuring. Ari si lain euy rek naon datang ka kuring? Lain kuring teh boga tanah. Hayang cak ngewok mah, tapi da tujuanna mah teh hayang dipelakan jeruk. Ngan bejana we di dieu cenah sok ngajualan bibitna kitu, mata kuring teh datang ka dieu. Ngadenge jawaban kuring seperti kitu, manehna kalakah seuri. Mending gagak henteu mah. Eta euy, panya teh si lain kos nu sejen, rek ngadon tatamba. Ari kira-kira butuh bibit jeruk mah tuh nanyakeunana kudu kasih kaslan, sugan aya keneh eta ge. Ngomong kituna teh manehna bari cengkat. Tuluy we ngagorowok ka anakna anu kabeneran imahna teh aya dipelebah-lebakeun imah manehna. Harita manehna ngagoroan anakna tina janela. Kaslan, ka dieu ngelol heula sakedeung. Kitu ceuk manehna ngagoroan anakna nu aya di imah lebak. Aya naon, Pak? Lain eta euy, bini jeruk teh aya keneh. Aya, Pak. Kana 100 tangkalan deui mah jigana mah kurang leuwih lah sakitu. Heuh, syukur atuh aya mah. Agehan we anu baradagna hungkul, ieu keur kirimeun ka urang dayeuh. Kitu ceuk si sobat ka anakna. Ah, Kang tong loba-loba teuing da tanahna oge ngan satapak peucang. 10 tangkal we kuring mah cukup. Kitu cek kuring ka manehna. Oh, panya teh puluhan hektar. Ah, puluhan hektar ti mana, Kang? Mesingna kuring teh naon? Ari geus kitu mah, geur bae manehna jeung kuring teh ngadongeng ngaler ngidul. Pahit cenah perjalanan hirup ki sobat teh. Make ngalaman buburuh dagang es lilin sagala. Manehna teh ngajingjing termos kawas bolon. Ari hasilna ngan ukur bisa meuli beas sapoeun. Lila kulila mah manehna teh pangangguran. Ngisi waktu dina pangangguran manehna, manehna teh diajar nyangkok. Ngisian tanah teh tinggal mitohana. Nu di lamping, nu di pasir, anu geus parinuh ku jukut jeung eurih. Nya teu lila mah ku manehna dikeureuy we dipaculan, dipiara. Eurih anu ngagegedeg teh beak ka akar-akarna didurukan ku Ki Sobat. Sanggeus tanah teh tinggal mitoha teh ku manehna kagarap, tuluy ku manehna teh diajaran dipelakan ku jeruk. Dina jero sataun leuwih teh geus ngahasilkeun. Kulantaran hirup Ki Sobat teh kekereuheut, Atuh ayeuna mah manehna ge geus boga kebon jeruk sorangan. Jeung kacidalagana deui sakitu mah keur ukuran kebon jeruk teh. Aya kana 2 hektar mah. Ari geus net-netan kitu mah ger bae manehna teh pada ngomongkeun yen Ki Sobat teh sabenarna mah hirup bisa maju teh alatan manehna sok tatamba ka dukun. Daek tatanya ka nu aruninga kitu basana mah. Teu kapalang manehna teh disangka munjung sagala cenah ka gunung. Ari ngadenge babasaan seperti kitu mah Ki Sobat terambil pusing. Nya manehna mah kalah ngahajakeun bae. Malahan mah manehna sorangan ayeuna nu jadi dukun. Kapalang disangka goreng cenah. Cek manehna ka kuring. Sabasa kuring keur gogoleran di kamar hareup. Harita teh kuring ngararasakeun kacape. Jol kadenge di luar aya sora awewe anu pupuntenan ka imah Ki Sobat. Sumuhun mangga linggih Neng, diantos-antos ti tadi malahan ku bapa teh. Kitu pokna Ki Sobat ka tatamu. Aduh, hapunten pisan Bapak. Numawi atuh da mobilna mogok. Dugi ka pamegatan teh nengna sabaraha kali riren. Dupi embina ka mana nya? Semah nanya ka Ki Sobat. Wah, biasa, ari embina mah di dapur we. Komo ayeuna mah duka keur ngadamel naon? Dupi kitu mah panginten bade permios heula, bade bade masihan oleh-oleh sakedik. Kitu pokna sembari manehna teh rengkuh sopan, leumpang muru ka dapur. Bangun geus apal pisan kana eta tempat teh. Ari Ki Sobat harita asup ka kamar anu deukeut jeung kamar nu dicicingan ku kuring. Teu lila harita teh kadenge Semah jeung Pribumi ngararomong di kamar paragi ritualna Ki Dukun meureunnan. Oh, kumaha ayeuna teh tuang raka teh Yi? Numawi nyaeta Pak, bet kitu wae geuninganan. Nya seueur we nu sirik panginten, malahan mah dibarengan ku fitnah sagala ayeuna teh. Teu kaupaya nu maju geuninganan bangsa urang mah. Ayeuna teh bade dialihkeun nyepeng bagian anu garing pisan. Ke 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 ke. Maksud si Nyai teh garing kumaha? Sumuhun garing maksad teh teu cikruh sapertos di payun geuninganan. Kutan nganggo aya istilah garing sagala aya namanya usaha teh. Sumuhun Pak, panti payun mah pun lanceuk teh kalarasan di percanten nyaeta nyepeng bagian patempatan pagawe. Ari ayeuna geura keur dipercanten bagian arsip pan ngagejlok ge sanes lumayan. Ari Ki Dukun manehna unggut-unggutan harita teh tandana ngarti meureun kana maksud anu diobrolkeun ku awewe ngora tea. Ari pamaksadan si Nyai saterasna kumaha? Nya sadaya-daya kumaha saena we. Kumaha saena kumaha ieu teh? Nya upami diibaratkeun mah pan pun lanceuk teh teu benten tinu nuju titeuleum dina sagara wiwirang teu mah. Harta sareng kakayaan oge pan ayeuna teh nuju aya dina pamariosan tinu pihak berwajib. Ari abi salaku pamajikanana moal cicingeun poh salaki kitu mah. Komo deui nempo kaayaan salaki dina danget ayeuna. Henteu mah manehna teh keur kekerebekan bari jeung kokojayan. Pokna eta awewe ngora teh bari dumarda. Leres, leres Nyai kitu. Di lain-lain ge Nyai mah istri satia kayung yun keur geulis teh. Kitu ceuk Ki Sobat ka awewe ngora teh. Nya kitu musik dina pewayangan mah si Nyai teh Sri Kandi nya Abah. Kitu ceuk pamajikanana Ki Sobat teh. Milu nimrung manehna ge da harita kadenge pisan jelas ngobrolna. Oh pan bareto mana pan si Neng ka dieu teh menta tulung dumeh tuang rakana palai dialihkeun kana bagian nu seueur penghasilan cenah. Arena gerang geus laksana malahan mah geus beunghar katempona oge. Tuang rakana kalakanya lewer kagungan nu anom. Tapi sok sanajan kitu polahna eta tuang raka teh geuninganan. Si Nyai mah tetep bela jeung satia. Komo deui ayeuna tuang raka teh keur kalebuh. Neng keneh anu repot jeung nu rek bebela teh. Kitu pokna ceuk Ki Sobat ka tamuna. Ari tina bilik nu melenge katara Semah teh nyusutan Cipanon ku sapu tanganna. Sambari manehna teh nuluykeun caritaanana. Muhun Abah, menika santeuna manehna teh nyolok mata pisan duda. Harita mah manehna teh kawinna teh jeung pagawe bawahanana anu memang jeung abdi oge parantos wawuh eta awewe teh. Kitu anu kadenge ku kuring. Duka dikumaha dipiarana eta Nyi Semah teh sapeuting harita. Kanyahoan so teh sabasa isuk-isuk we dina bak kamar mandi bet pabalatak rupa-rupa kekembangan jigana mah urut ngamandian nu tatamba kawasna. Sabasa isuk-isuk sabat kuring keur jongjon moyan dina bangku pipir imah Ki Sobat. Katara ti lebak teh aya awewe duaan nu saurang ditiung ku anduk. Sabasa ngaliwat ka lebah kuring teh eta duanana eureun heula. Sing horeng Nyi Semah teh tas ngarala jeruk jeung pamajikan Ki Sobat teh. Nu lobana saayakan mentung, manira ruhruy katempona eta jeruk teh. Ujang bade, si Ibi nawaran ka kuring. Sumuhun bade Bi. Ah, pangmisahkeun we abdi mah biasa sakedik mah keur bekal di jalan ke. Kitu ceuk kuring nembal pamajikan Ki Sobat teh. Nya atuh Ujang keun bae, ke ku Ibi urang pisahkeun tembalna. Terus teu lila ti harita manehna teh jol ngenalkeun Nyi Semah teh. Pokna teh kieu cenah. Wilujeng ngenalkeun Den, ieu teh namina teh pun Mimi. Nyata Gerhana Den Bakar padamel ti kantor pusat. Ari ngadenge yen eta awewe pamajikan Den Bakar di kantor pusat teh, kuring nanya. Oh, sumuhun wilujeng tepang. Sanes ieu teh nu bumina teh di jalan Pemerasan teh nya nomor 13. Sumuhun, nah geuning uninga. Nya terang we da sok ngalangkung pan abdi mah kapalih dinya. Kitu tembal kuring ka manehna. Dupi bade mulih iraha? Engken jigana mah rada siangan margi supaya teu reumis teuing kitu tah, cek kuring ka manehna. Teu lila kuring ngobrol jeung maranehna teh. Nya atuh manehna oge tuluy arinit ka tongoh jeung pamajikan Ki Sobat teh. Ari kuring harita cengkat tina diuk, tuluy kuring teh muru ka belah lebak. Erek muru ka imah jang Kaslan, dek seja nganiatan ngaduitan binih jeruk tea. Ari pek teh ku jang Kaslan kalah ditolak, pajarkeun teh cenah. Cek bapa oge, ieu mah hitung-hitung ngajimatan, kitu pokna ka kuring. Malahan mangke ge ku manehna dek pangmawakeun nepi ka pamegatan, da sakalian jang Kaslan erek balanja ka dayeuh. Sakira wanci jam 8 isuk-isuk. Sanggeus sarapan kuring nya pambitan. Nu tadina mah rencana teh rek balik nyorangan, tapi bet jadi duaan geuning. Da kusabab Neng Mimih oge ngilu balik. Nurut ludeung cenah. Ujang, kade nya ieu mi HP, cek pamajikan Ki Sobat ka kuring. Sambari manehna teh seri. Keun be lah, sing percaya ka kuring. Kitu ku kuring ditembal teh. Ari di jalan, mimiti mah pabetem-betem kuring jeung manehna teh. Nu kadenge ngan sora sapatu we dina jalan koral anu gariha. Ari kuring jeung manehna bisa leumpang-leumpang soteh bubuhan we nutur-nutur tapakan nu geus lidi gurut batur. Ari nu saterusna mah babaduyan we mapay jalan satapak. Manehna ti heula kuring pandeuri. Duh ieu teh mudun kumudunna nya Kang matak ti kusruk. Kaditukeun nanjak meuni kacida ngahegakna. Kitu ceuk Neng Mimi ngamimitian muka carita. Nya kitu teh Neng. Di dunia mah pan teu aya nu langgeng, ceuk kuring nembal ka manehna. Nya Kang, hoream nya mun unggal dinten kedah ka dieu. Teu cara di kota pan tutumpakan burber indit ka ditu ka dieu ge babari. Puguh oge Neng, da ai kota mah pan keur jelema nu senang, nu seueur artos. Ari keur pasisian model kieu mah keur jelema nu jiwana parantos tentrem, teu galider ku titinggalan, ku dadanguan anu sok ngarobeda ceuk kuring ka manehna. Dupi bapa teh teu damang naon, manehna nyebut bapa ka kuring. Berekah teu kunanaon abdi mah. Geuning ngerasakeun kaki dukun. Muhun ngan abdi mah da sanes tatamba. Ngan ieu we butuh ku binih jeruk. Manawi teh manawi kumaha? Nya manawi teh sapertos abdi kitu tembalna. Teu hayang tatalepak kuring teh da peuting ge sabenarna mah geus ngadenge. Ari sasingkatna ieu carita, harita teh beak tanjakan baeud. Atuh pudunan oge geus katempo, malahan mah eta wahangan Cisungkan teh geus nemres katempo ku kuring. Sanggeus aya di sisi wahangan Cisungkan, harita teh kuring singkil, malarkeun calana supaya teu kabaseuhan. Ari manehna mah cukup ku nyingsatkeun rokna bae, digilingkeun kana luhureun tuurna. Dicekelana teh ku leungeun kencana. Ari leungeun katuhuna mah dipake nyekelan kantong ku manehna teh. Ari wahangan Cisungkan teh di sisina mah ngan ukur nengahan bitis, nya ari geus ka tengahna mah ukur tiban semet tuur. Cai satorojolna ti leuweung tea atuh. Ngagencelang kacida cenemrang herang. Eta wahangan teh katempona menika dasarna pisan. Tingkolebat benteur jeung parai kagamahan ku kuring jeung manehna nu keur mentas. Nyorang wahangan Cisungkan paduduaan. Teu aya jalma nu ngaliwat. Nya ari pas pelebah nu jero mah Neng Mimi oge meuni ka ti pepereket nyekelan kana peupeuteuyan leungeun kuring. Malahan mah kalangkang pingping nu mulus teh kuat kokolebatan dina cai, saban ngalengkah oge katempo bae. Hanya kala awewe deungeun. Bareng geus nepi ka pentas, reg ngarandeg. Pas pisan dina pelebah batu nu nemrak. Nya pelebah dinya sukuna nu baraseuh teh disusutan ku manehna ku sapu tangan. Sanggeus nyorang wahangan Cisungkan mah, ayeuna mah jalan teh geus tinggal datarna. Malahan mah kenca katuhun jalan teh pinuh ku pahumaan. Anu parena teh garek gumunda katempona oge. Tinggeleber di dinya teh tikukur kagerewahkeun ku kuring. Diselang-selang oge ku cing torolongna puyuh anu mentasan jajalaneun. Duh, ku sayana we aya rencang. Pami nyorangan mah moal wantun, abdi teh ngalangkung ka dieu saleresna mah. Komo daerah nu palih payuna mah meuni ka Caneom kapilarina ge. Kitu ceuk manehna muka deui carita. Dupi kamari sareng saha ngalangkung ka dieu teh? Nya sareng rombongan nu tos balanja ti dayeuh tembalna. Sabasa reureuh dina catang sisi jalan, manehna nanya, "Dupi akang teh tos kagungan putra?" "Ah, putra ti mana, Neng? Bojo ge teu acan gaduh." "Ah, nya Kang nu leres. Leres pisan akang mah teu acan." "Paingan atuh." "Paingan kumaha?" "Nya paingan basa abdi ngiring muntang ka salira meuni ngadegdeg." Kitu pokna teh. Sambari nyusutan kesang anu ngagarajag. Saleresna mah Neng, kapungkur teh kantos abdi ge Ngarencana gaduh bojo. Malahan mah parantos saprukeun pisan kana akad nikah teh. Dumadakan atuh da kalah kabujeng disamber heulang. Paingan nya saur sepuh bojo mah gegeberan pati kitu ceuk kuring ka manehna. Disamber heulang kumaha maksudna teh Kang? Nya dikawin ku dununganana. Leuheung mun awet mah, ieu mah pan teu acan sasasi-sasasi acan parantos dipirak deui geura. Kutan ku dununganana nya. Muhun ku dununganana. Duh kuteng teuingeun nya Kang. Dupi ngantorna di palih mana pigarahaeun teh? Nya eta sakantor sareng caroge Neng di kantor pusat sami. Saha jenengan istrina teh Kang? Nya ai wastana mah Narti. Ari bebengok lalaki nu ngarurujitna mah katelahna teh si Bakar ceuk kuring ngabudalkeun ka keuheul. Dikitukeun teh katara Neng Mimi harita beungeutna meuni kanyiak asak beureum. Teu karasa ayeuna mah waktu teh geus nepi deui ka pamegatan. Kasampak harita teh aya Ki Kaslan anu keur nyanghareupan cikopi di warung sangu. Ari binih jeruk mah cenah ku manehna geus dipernahkeun dina bahasi mobil anu keur ngajaluk-jeruk megat muatan. Pohara kuring ngarasa bungahna kusabab geus dibere binih jeruk. Mangkaning ieu mah jeung dipangmawakeun sagala deui. Ngaraskeun meureun Ki Sobat teh ka kuring, da nyahoan kuring mah lain tukang angkat jungjung. Ari Ki Kaslan rek diburuhan teh kalah dikepehkeun, kawasna mah dicarek ku bapana. Sabot manehna keur balangah ngan bes wae ku kuring teh diasupan rokok 2 bungkus kana saku calanana. Ari di sapanjang perjalanan dina jero mobil teh kawas nu teu pista. Ari Neng Mimi mah da kabeneran diukna teh dihareup, ngan ari kuring mah diukna teh deukeut bahasi. Malahan mah pasedak-sedak pisan jeung bandar cengek. Katempo tina kaca spion beungeut Neng Mimi. Meuni karei hate teh malik cuak ka manehna. Kusabab nganaha-naha boga salaki nu ngabuaya make hayoh bae ditetamakeun ka Ki Dukun. Padahal mah atuh antepkeun bae we boga salaki kitu mah cenah jadi pangisi bui kitu kahayang teh. Cak garapan carita pondok anu judulna Nu Tepung di Imah Dukun karya Ia Asikin teh parantos rengse. Hatur nuhun pisan ka baraya Incuki Sunda di mana wae ayana, mudah-mudahan sadayana sing aya dina ginanjar kawilujengan. Panginten dicekapkeun sakitu wae, sim kuring pun Daya Aditya pamit tur undur diri, wabillahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hatur nuhun. Bra permios. Basa bulan puasa tahun kamari, kuring teh boga sobat ngaranna Kang Dadang. Moal poe teu boleh layeut, kahilir kagirang oge. Kuring teh rajin bebarengan jeung Kang Dadang. Henteu masa kokop sainum saking ku layeut-layeutna. Dina hiji waktu, kuring dititah nyervis di hiji imah ku dunungan. Wayahna kudu monok moek cenah. Da puguh jauh ti lembur eta pagawean teh. Teu mungkin kuring jeung Kang Dadang ari kudu bulak-balik ka imah mah. Saberesna kuring digawe jeung Kang Dadang di poean pertama. Tuluy harita teh wanci geus nincak magrib. Nya ngaranna ge di lembur batur, kudu bisa mihapekeun diri paribasana mah. Sanggeus kuring jeung Kang Dadang teh saged leumpang ngajugjug ka hiji masjid anu teu jauh ti tempat pagawean. Sarengsena kuring jeung Kang Dadang salat magrib. Ngahaja kuring teh teu baralik, ngadon we nungguan waktu Isya. Malah mah kuring teh sempet ngobrol jeung sesepuh di eta lembur. Akhirna mah kuring teh beuki layeut, ngaler ngidul sagala diobrolkeun. Ti mimiti nanya ngaran, nepi ka lembur padumukan di mana cenah. Nu akhirna manehna teh ngajak monok we di imahna. Tapi ku kuring ge ditolak lantaran di tempat gawe teh loba alat-alat gawe anu kudu pisan ditungguan. Teu karasa harita teh waktu geus nincak wanci Isya. Tuluy kuring jeung Kang Dadang teh salat berjamaah we milu jeung pada-pada tetangga nu aya di dinya. Sanggeus kitu mah kuring jeung Kang Dadang teh sejamitan ka sesepuh nu di lembur eta tea. Alasanna mah kuring teh melang kana barang-barang anu ditinggalkeun. Kuring jeung Kang Dadang harita leumpang ngagandengan muru ka tempat digawe. Sanggeus nepi ka tempat digawe, kuring jeung Kang Dadang rada ngarandeg. Basa ngadenge aya nu bengbrang di jero imah teh. Lain Kang, eta naon bengbrang nya? Waya nu asup heuh. Ceuk kuring bari ngareret ka Kang Dadang. Heuh, gararaneng kitu euy. Ah, boas ya. Ceuk Kang Dadang nembal ka kuring. Nya harita teh kuring jeung Kang Dadang sajongjongan mah cicing. Tuluy kuring teh lalaunan ngaharewos ka Kang Dadang. Kang, kumaha nya lamun ieu euy? Urang hati-hati we. Soalna bisi aya maling kitu tah. Ayeuna mah urang siapkeun tuh di ditu aya kaso. Ayeuna mah urang mawa hiji ewang tuluy asup ka imah lalaunan. Nya harita teh Kang Dadang oge ngaheueuhkeun. Nu akhirna kuring jeung Kang Dadang keketayepan leumpang muru ka eta imah. Sabari kuring teh nyokot kaso-kaso pamotongan. Harita kuring teh mawa hiji ewang. Sanggeus aya di jero imah, kuring teh nutur-nutur sumber sora ti mana. Nu akhirna mah sora teh bengbrang teh geuning di dapur. Bray harita teh ngawani-wanikeun ku kuring panto dibuka lalaunan. Barang panto geus kabuka kabeh, kuring jeung Kang Dadang sajongjongan mah rada pahulang-hulang. Lantaran anu gararaneng di dapur teh kuat eueuh sasaha jeung eueuh naon-naon. Kabeh ge barang-barang teh eueuh nu robah. Harita keneh jol seak weh bulu punduk kuring asa carangkat. Ret harita ka Kang Dadang, kaciri beungit manehna ge rada pias. Nya tuh, dek saha nu teu soak dina peuting harita mah. Lain euy, buah-buah eta mah jurig. Ceuk Kang Dadang semu ngagibrik harita teh. Nya meureunnan Kang, geuning eueuh naon tuh jeung barang-barang ge teu robah. Kabeh ge hagar aya di tempatna, kuring oge semu ngayakinkeun. Dek ning balik yuk ah. Kuring mah rada sieun ieu teh, ceuk Kang Dadang deui bari nyeklan leungeun kuring. Lain aya Kang balik ka mana? Pan angkot ge waya kieu mah eueuh. Bae da moal paeh ku jurig meureun. Tembal kuring ngabeberah. Ari masalah sieun mah, da kuring ge sarua sieun Kang. Ah dah atuh da ngaranna ge jelema tuh. Ceuk kuring nuluykeun caritaan. Sanggeus apal nu kadenge ukur sora wungkul tanpa jirim. Nya kuring oge yakin eta di imah teh aya nu nyicingan. Sabab ceuk beja mah imah eta teh geus kosong mangtaun-taun. Ari sasingkatna ieu carita, harita wanci maju geus ka tengah peuting, nu bongbeng berang oge anger we beuki mijah. Beuki rame malahan mah. Ditambah deui ku sora anu laleumpang keketeplakan make sendal cepit. Kuring jeung Kang Dadang ngamankeun diri di hiji kamar anu kira-kira aman we ceuk kuring mah. Kuledak kuring jeung Kang Dadang ge teu loba cacarita ngan kur bisa ngadedengekeun we anu garandeng. Parat henteu mah nepi ka isuk waktu harita teh. Kuring jeung Kang Dadang teu bisa sare. Kang Dadang mah komo kaciri pisan piasna teh. Bari awakna ngagibrik teu eureun-eureun. Barang brai datangna beurang, harita kuring nelepon ka dudungan. Menta dianterkeun ka lembur. Sabab Kang Dadang katutuluyan geuringna teh. Soak sigana mah. Awakna anu ngagalibrik beungeutna semu pias. Ari sabulan ti harita, Kang Dadang harita teh geuringna beuki parna, teu bisa diubaran. Ari ikhtiar mah geus ka mana-mana. Ngan Kang Dadang teh henteu robah. Manehna beuki pias bae jeung ngagalibrigna beuki angot wae. Nu akhirna aya hiji poe anu moal bisa ku kuring dipohokeun. Lantaran Kang Dadang teh poe harita mah ningakeun kuring keur salamina. Hampura sobat, hampura Kang Dadang. Al-Fatihah.